Tutun mamanya tutun. Payung. Kalian dan silakan dan kita akan sambut. Waalaikumsalam. Sampurasun. Alhamdulillah. Itu wajib lestari bisa sempurna. Ampura Robin hilang ya. Ya, payung can ya. Alah ya pangan jadi kunang. Pangan jadi setan doang. Halus ya. Halus pisan ya. Aduh, saya nggak berani percayanya. Bener orang host. Ayo.
Muter. Muter. Bravo. Pengantin bisa joget gitu. Ini ya teh. Lali lantai. Bakal. Aja yang nyiksa. Yang nyiksa malah. Matur nuwun, yang Robi atur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billahil azim. Ya, sampai yang ketulanya. Kang Ding, ini jauh-jauh dari mana ini? Dari tadi. Dari tadi. Di Anjun ya, si Adayana. Di Anjun. Di Anjun. Anjun. Di Kanoman ya? Oh, Anjun Kanoman apa Anjun dia? Oh, namina. Kanoman, lara. Itu di Australia. Ya, keluarga Arobi kene nya, sami. Di Australia. Di Australia. Di Anjun. Oh, di Orang Anjun. Indonesia kene ya orang Sunda. Orang Sunda, Mas. Ayo sok Mangga. Kabin nanti Anjun, Anjun para Kanoman. Anjun Kanoman aturan wilujeng lingkungan kurang kaleresan dina dinten ayeuna tanah pidana ayeuna dinten Jumaah dinten Jumaah Sayyidul Ayam maena teh Sayyidul Ayam. hari Rajana hari dina rumah tanggina sing mulus rahayu berkah lawan selamat amin Amin ya rabbal sing janten keluarga anu sakinah mawadah tur warohmah Amin. aya paritos sing dugi kapake truk itu Artur nuhun sadayana ka Kota Paguyuban Lengser Kaler anu tos guyub dina acara abi gitu nya. Ya saling support lah gitu. Nuhun, hatur nuhun Arobi sami-sami. Sing solidaritas gitu ka sadayana ka komunitas Lengser Kaler terutama ka Mangguan Nuhun, hatur nuhun sami-sami. bahkan ka sadayana anu tos ngarojong dina acara abi. Atas sakitu we. Dina dangat ayeuna kanggo Cepropi Cinerang Neng Ani nikahna sabaraha akan nikah Agustus
dina sasi Agustus paketnya anjeunna parantos dirapalan parantos diistrenan atuh pidoa seuti sadayana anu ngiring bingang ngiring aroa-aroa keluarga besar nanti anjeun sirarangan nu ti Cibuaya urang doakeun panganten dina ngabah sagara rumah tanggana sing nuntut raut sauyunan sabobot saprihana sarendek saegeus sabatar saribagan sing dipaparing keturunan putra-putrina anu saleh sareng soleha janten gaduh gelar nyaeta keluarga anu sakinah mawadah warahmah. Jantan jamaah anu imam sholat nyaeta Arabi sing jantan istri anu sholat dinten ayeuna pisan di payunan anjeun aya nu ngakadung hidup wiosna ngayuga anjeun tos tenang tapi kabagdaan sareng kaulas asih mamah teu acan pisan nangga nu pegajan ayeuna Arabi sarengan ani geura bukakeun manah mama bukakeun manahna nyuhunkeun di sapunten Sedih. sarta ngahatur nuhun naon nu dipilampah ku mama selama hidup kagungan kaya dengan bismillah bukakeun nu janten hate indung ketuk iman rarai mama Oke, mending cari kita. Berapa entah pengampuran nak kasep, kamu mah. Mama doakan. Abis dosa ayeuna Robi pada ngalangkah keadaan di jalan mubarak anjir pendukung kaulas keasik tas ngagentosan di jantan bapak atas teh ayah hampura abdi Robi rumah usah kesalkan apa Robi Amin amin ya rabbal alamin. iya mama ayeuna Arabi tasnya harikan rumah ku mama didoakan tina segala kasayanan pinuhku kaulas kaasih anjeun terus janten bagian keluarga aya Bapak abdi pada nitipkeun diri kitu deui anu janten gagentos apa abdi pada nitipkeun diri angkeun abdi janten keluarga nah kitu aki da mitohane sami sareng kolot urang mohon komo pamisalah saha Atur nuhun ka Buddha parantos Cini nih deh, ada di cicing. pabulit. Ting. Yo, Arek ngomong ya. Nggak sering ngomong Arabi ya. Biasana pangantar di papagaan kolekser. Kita ngomong sorangan. Papagan sorangan. Sakayo Arabi kumaha? Kanu geulis doakeun nu geulis sok doakeun. Cepeng cium tangan heula cium tangan geulis cium tangan. Sok mari doakeun. Doakeun kasep. Cium tangan neng. Thank you teh. Kok ngataur lamun canda kok ya. Bareng sana digorong keluarga. Amin. Amin. Sing nurut cenah. Lamun aya baikol kan semprot. Sok ayeuna cium kadeudeuh di cepeng heula pundakna, pundak nu geulis. Pundakna dicium. Pundak sana cangking pundak. Bener, pundak ya. Pundak. Neng, cangkengna cepengan neng. Arabi aya cangkengan teh neng. Oh. Pantesan atuh. Ngeangan cangkeng eta dirabawa. Halus ki moal nyeri cangkeng. Moal. Akiona mah aya cangkengan nyeri cangkeng. Arek dinaonkeun ki. Ayeuna tunjukkeun rasa kanyaah Arabi. Nah, sia badena biasana ditata batur kieu ayeuna mah. Nah, sianya sok jang cium keningna bageurnya. Oh, lain neng ceng lain. Lain. Neng tangga saeutik. Tangga. rapet. Ya, tanggal lari bobotohan aki-aki. Sianya geus asli mah. Ya emang geus eta geus saha ieu jadi tsunami istrina nya. Suami. Siap.
hiji dua tilu ah ya balik yang lagi mending pakai nanya orang mending geus gitu kan siapnya hiji dua kajen arek nyium ya batu rek siapnya hiji dua oke lamun eta Saya lamun sagala ngatur geus saya bubuni. Teu kudu diatur. eta bising poho siapnya siap bismillah ya hiji dua Ya, di payungan moal. nyantong teh lamun disawer kakare di payungan blon Allah ya Robi. Ya Robi. Ya Allah Arobi. siapnya ya iraha deui urang ngagawean si Robi hiji dua bismillah bager hiji dua tilu buset Main cari ya. bager hiji dua tilu tahan aduh Ya kahayangna Robi. ya aduh enak alhamdulillah halus bager mana ayah hati kene mana mancan ayah harupat Dipanggil berekeun oh teh hidak ya urang mah di halaman kamu sih we Kesel yang kawin. nyaun sorangan we nah ieu teh Arobi nya nyata harupat teh aya 7 nyata 7 sifat di diri urang aya sifat hade jeung sifat goreng Termasuk sifat goreng. mohon ayeuna urang pijeun sifat gorengna Wali boleh mah. itu boleh itu cara musik kela Aya teh korek ya. Bere bedog, ulah bere korek jeung korek bedog. atuh minjem korek Jeung udunna sak. Tah, boy. ya korek titah nyeungeut lain titah dikadek blon Iya mah lain bedog sama nea. Iya lan. Tinggalan. di Viola yang aki. ayo sok ayo eta dia sok tonggengkeun kela karunya eta mah bisi eta mah korek murah ulah ieu korek mahal ieu korek alpa ho siapnya duduk mangga sok di sunat bager nah gitu nah Arobi jagaan dah hirup di rumah tangga mah Arobi kudu ngajagaan ya si Neng nah atau ayeuna tangtungkeun urang tiup babarengan ieu rasa amarahnya hiji dua geus padum teu kudu tiup mangga ayeuna dicilupkeun bagi Kieu punten. Ya seno panas. Jika amarah ngagolak di jero dada. Eta neng bager geulis mun sia kena amarah kudu bisa nentrepeunana kudu bisa nyairkeunana tapi kemareupkeunana. Tah ayeuna seno paruna kun cai. Cai aya di jero kendi dicepeng ku neng. Berarti neng bisa marepkeun amarah sia. Seno diajar nis, diajarnya lu kasep mun teu bisa nyalup diajar ka Maneli. celup Dicelup, diangkat, dicelup sia atuh kendang bacot atau sia teh. Era ku kumis mending dari kumis gede suara leutik. Dicelup pompa diangkat dicelup deui kayaknya sadar deh kalau nya usah teh geus geus parem mah rasa terasa mak kumaha ieu urang potongkeun bager potongkeun dua pandangan Bismillah lah Arabi. Bismillah. 1 2 3. dipotongkeun kasar itu teh hidang dipotongkeun dipotong diputer-puter diputer-puter dijelat dicelupin oreo kadut ayeuna dipiceun si jauh dipiceuna keluar aslina mangga kasar piceun Alungkeun ka Bah Manta. mangga jangan anu jomblo ayo anu jomblo ayo mangga neng piceun Bismillahirrahmanirrahim. Sing jauh neng, sing jauh. jauh hiji dua tilu tah aduh masih emak Gus insyaallah boga incu deui Aya naon deui, aya naon. aya mana aya naon aya endog cenah
Ndok. Ya, bisa katincak nah. Ya, ku sabab coekna dipake nyangga. Wayahna enak ndogna hunggul ya. Nah, pepeskeun di nutarang. Ya. Tah neng ieu teh endog nu hartosna benih bibit cikal bakal an jadi geting daging tulang jang kulit benih keturunan anjeun mugia anjeun dipaparing keturunan soleh serang Sing subur sing subur rahimna nya. nya leres pisan tah panginten endog Aisyah endog nengan hiji cek Robi bukan endog teh kasep kurang tanya Boga. Berasih barahan endog Robi 10 ya. 10 ranggeyan kalebatan anggur lempangna kiamat ya aya barahan dok 2. aya 2 Nah, meni langsung dijawab. Pura-pura teh nyaho. pura-pura teh nyaho ieu rek dipupuskeun nya ku cep Robi ke ditincak tanu Robi ditincak moal dogna moal ulah sia katoel ge henek teh mangga ayeuna ning sedeku Anu amang anu katoel heunak mah nya. Anu aki katoel heunak. oh Anu teh cerita banyak. Enggak lah sih budak karek nincak endog tarik ya. dicak endog Ya, di kursi dia untung nu urang mah leuhan seblot. Ari aki di kamana kan dogna? Kemana kan? Enggak sulali latenya. Arek Jumatan ya, arek oh bener Jumatan Jumatan. Jembatan ya. Jumatan mangga dibuka ditincak doakeun mak doakeun Kela. Ya. Neng, Robi ka. Ieu na, bayuna dogen. Mayun. Gigir. Doakeun lah, doakeun. Ngadoa doaan, doanya doa nu terbaik. Iya. Iya simbol babakti nu jadi istri kan nu jadi carogenya surgana istri mah gumantung karidoan nu janten caroge. Semangat ditincak bismillahirrahmanirrahim. Iya. Diwasuh candak pasien cai kendina. Oh teu asa dijawab. Gua mah iman ndog tinu batu buaya. Lalaunan. Bor-bora lalaunan ini. Ya, ini pantesan tuas atuh ditundun di freezer. Padahal si anyaan doas. Ah aya nu jahil lima jahil. Kanu tarang juga nama kanu putus. Meni hese. Banjur sirahna Lain. Belengong. cara repel bohanyer Pasian tisuki. aya nama di kumaha cek kendi ke penting cai pindang Kanyir temen cai pindang. oh apa di dieu mah pindang Oh, maksudnya Nya isuk-isuk lo basira bener. anggekeun deui geulis, anggekeun deui sapatuna. Pasikeun anggekeun. Geus teu kuat cenah ya. Geus teu kuat. Ngap ya geus ngap buru. Kendi arek dipepeuskeun kendina. Urang pepeskeun we nya. Sok pepeuskeun kendi. Cepeng kuduan. Buluna daina eta. Si Robi. Ieu mah bagian bah manta ya. Si Robi mah teh ditah nyikal bujur ge ujung ngan growok we. bujur kendinya Bah manta ade bah. Bapak aya job. Aya job. Wayana jadi anu leutik mah. Abah nagoknya. Nagok di dinya. Nagok. Ieu panganten rek pepeuskeun kendi bah. Abah nagok. nago cici kendinya Ku sabab di dia ada rembuk. Tak teangan anu teu asli. Diganden meureun lain pesen tawuran geus mundur pepeuskeun di dieu tah di payunnya bismillahirrahmanirrahim hiji kaluhur dua ka handap Pas ya. digoyangkeun heula diputerkeun dipikirkeun heulanya lamun boga permasalahan samemeh diputuskeun pikirkeun heula anu murni lamun geus tiis caina herang caina laukna beunang karak diputuskeun bismillahirrahmanirrahim 1 2 3 sok kebotkeun alhamdulillah beletok situ Ya. Mantap dibere eta teh titah ka dieu. balikan deui bener balikan Geus bapak percuma sih orang senten eta kan sok mangga kasep geulis linggih heula calik heula ayeuna satu kehormatan mamah masihan suapan kangge putra putri mamah teu ka Arobi nya mamahnya kan jadi putrina Tambahan deui mah. oh ulah bisi kabeulang sakedap sanaosnya keun deh nya ieu Cep Robi sareng istrina titah mandiri mahnya
ulah diuapan baik lantaran tos ageng tos mandiri mencari suap sendirinya boleh sewaktu-waktu dibantunya. Bismillahirrahmanirrahim ditempel kena bismillahirrahmanirrahim. Cium tangan mama kaset gelis alhamdulillah mama ayeuna gentos apa Bapak kangge nyaah teh kanu jadi minantu nyaah tapi kieu caritakeun Pak Arobi hesena mencari sesuap nasinya. Lamun petani mah kudu melak heula kudu macul heulanya, lamun tukang dagang mah kudu jualan heula ngider heulanya. Ingat caritakeun susahna supaya mereka lebih menghargai karena kehidupan namanya. Siap bismillahirrahmanirrahim tempel mah cium tangan alhamdulillah nuhun Bapak mangga linggih deui mangga pasihan cepeng panangan kirina saling pegang tangan kiri iya tangan kirinya berpegangan tangan kiri gelis kiri di motor lah dikunyah lah yang lembut saling leutan Sali sedot. harus semakan seminum seiring sejalannya. Neng nyedot ke Arobi nyedot galon. Sugante nyedot cai angeun. Sok bismillahirrahmanirrahim 1 2 3. Nyedot cinta. Haus ge. Hausnya anu mah kudu siap belang bir ya mah ya. Mani kemong. Aya bakakak canakeun bakakak kasih. Bakakaknya aya nama parbut bakakak engke wengi mah parbut bakekok. Ada yang ngecelak ping namun ibadah kita ya Allah ya Robi ada yang ngecelak iya ada uluna ge meuni waas ngarengkol siapnya ada kelekna meni derek pirang ku hayam meuni aya kelekan siapnya ditariknya hitungan katul hiji ping 2 3 tarik. Oh, pinteran menang nu badag. Neng, sanu menang hulu sa. Neng ini kode. Neng sudah punya kepala rumah tangga. Anu mana anu pada disimpan, anu pada ditabungkan. Yang besar apa yang kecil mau ditabungin? Yang besar aja. Nu ageuh sok simpen Neng. Ieu mah contoh keur Neng ulah boros dalam kehidupannya Nengnya. Betul. Nanti harus rajin menabung, beli rumah, munggah hajinya Robinya. Ingatnya pesan Mang Iwan atau Nini Nelly sing kabeli motor, sing kabeli imah, sing bahajinya. Ya, Arobi, lamun icalan, lamun usaha kenging nafkah pada di nyalira apa duaan sama siapa? Sarang istri kubojo sok pasti ke cepeng keduaan. Neng panggilan mesranya apa sama Arobi? Ayang eta mah laburang dahar. Ya panggilan mesrana sayang cenah sayang. Sigan ini jeung artinya pengantin wanita siapa namanya? Neng saya. Ani. Sebentar. Ani, ternyata selama ini kau bohong kepadaku, Ani. Kau telah merebut hatiku. Kau telah menikah dengan Robi, Ani. Stop. Kau denger Haji Rom. Stop. Si Haji Rom. Sini gitar tua. Ya, alhamdulillah. Tapi saya hanya bisa mendoakan untuk Ali telah berdamping. So, panggilan mesra. Punten Ibu, saha nu gaduh edan obat eungapnya. Sok saling gagal cepeng keduaan. Nah, saling gigitnya dimakan bersama. Kalau punya milik rezeki. Arobi kalau mau makan di luaran ingat istri bungkusnya. Lain istri nana dibungkus, tapi bungkusin nasinya buat istri. Sok tiga kedua. Bismillahirrahmanirrahim. 1 Muni mantap. Allah. Atas disimpan heula. Aya saweran aya teh? Aya. Mugi ieu anu diaurkeun sising barok. Ayeuna nya nawaitu ku asmana ilahi. Bismillah ngajayat jalan. Rahman Rahim nu dipamrisakeun hirup rumah tangga. Kenging rahmat tiang widi. Amin ya Rabbal alamin. Mugi Gusti nang tayungan
siap hitungan katilu urang sawerkeun sadaya ulah jauh teuing bismillahirrahmanirrahim hiji Adi mah diharap. diharap dua tilu awur di awurku pias koning waluya salamina terus di awur di awurku Atos kaya deui saya. waluya salamina Aki Kumaha kileton? ieu mah itung-itung pangbungahnya Bungahnya Robi. Sami ieu ge. Lengser kene. nya lengser kaler kene mohon modia doa ti bunda sareng sangerenganana ti ti lengser kaler arobi sareng teh ani sing samawa Samawa, benernya. mun kabagjaan dunia akhirat sareng salamet dunia akhirat sarta urang sadayana sing diberkahkeun iman Islam sareng rezeki mangga ditutup ki Mangga orang tutup wae bisim kuring sapara kaca ti lengser apa kuiban lengser kaler nada nyukeun ieu non hapunten bang manawi aya kalepatan di kuring sapara kaca seul banyol ka komode ka pangantennya ditutup wae ku wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Amin. Sing sapara kaca di paguyuban lengser kaler. Ucapkeun semoga sing samawa kanggo yang Robi sareng. Amin.